Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Nepangkeun wasta abdi Muhammad Gavinov Adat Prayata, pamilon wawakil di SDN 2 Genep Tilu Rancaloa, bade mandarkeun salah sahiji dongeng Sunda anu judulna Sasagala Gunung Tangkuban Parahu. Kieu nya lalakonna teh dicaritakeun dina hiji mangsa aya salah sahiji putri raja di Jawa Barat anu ngaranna Dayang Sumbi. Dayang Sumbi boga anak lalaki anu ngaranna Sangkuriang. Sangkuriang karesepna ngaburu sasantoan di leuweung. Sangkuriang dibaturan ku hiji anjing anu ngaranna Situmang. Situmang lain sawajar anjing, tapi anjing titisan dewa anu mangrupakeun bapana si Sangkuriang. Dina hiji poe Sangkuriang jeung Situmang mangkat ka hiji leuweung. Harita Dayang Sumbi hayang ngadahar ati mencek. Dayang Sumbi omat-omatan ka Sangkuriang. Saumpama mun can meunang keneh ati mencekna ulah waka balik ka istana. Geus sababaraha poe Sangkuriang jeung Situmang neangan ati mencek can meunang keneh geus pindah-pindah leuweung ti leuweung kahiji pindah ka leuweung kadua. Di leuweung kadua pindah ka leuweung katilu. Can meunang keneh. Akhirna si Sangkuriang jeung Situmang reureuh di handapan tangkal kayu. "Tumang, kumaha ieu teh? Geus sababaraha poe urang di dieu, apluk-aplukan di dieu, can meunang keneh ati mencekna. Padahal si emat teh hayang pisan ngadahar ati mencekna." Kawas nu ngati, Situmang ngaledotan leungeunna si Sangkuriang. Jiganu ngajak indit deui. Terus si Sangkuriang nuturkeun Situmang, "Sajajalan manehna masih mikir?" Situmang anu terlempang di hareup ditumbak ku si Sangkuriang pas kana beteungna nepi ka Situmang paeh di dinya keneh. Situmang beteungna dibedel ku si Sangkuriang diala atina, terus Situmang dialukeun ka jukut. Sanggeus eta Sangkuriang balik deui ka istana. Deuk mere ati anu tadi ka indungna anu aya di dapur. Indungna bingung. Ningali si Sangkuriang balik, teu ningali aya Situmang. Si Sangkuriang langsung nyaritakeun kajadian anu tadi, sabab si Sangkuriang teu bisa ngabohong ka indungna sarangan. Dayang Sumbi reuwaseun. Ngadenge kajadian eta, akhirna tersadar nakol sirah si Sangkuriang nepi ka aya tapakna. Si Sangkuriang ceurik bari lumpat ninggalkeun imahna kaluar istana. Dayang Sumbi hanyakakeun kanu geus dilakukeunana ka Sangkuriang. Dayang Sumbi terus ngadoa jeung tapa nepi ka dibere hadiah ku dewa-dewa nyaeta awet mura jeung kageulisan anu abadi. Geus dirati eta, Sangkuriang mutuskeun deuk balik deui ka istana. Sangkuriang ningali imahna geus beda pisan jeung ningali hiji awewe anu kacida geulisna. Sangkuriang mutuskeun deuk ngalamar awewe eta, soalna Sangkuriang pan lalaki anu kasep, matak awewe eta ge reseupeun ka Sangkuriang. Nepikeun dina hiji poe, Sangkuriang pamit deuk mangkat ka leuweung. Sangkuriang minta bantuan ka Dayang Sumbi pangabenerkeun tali anu dina sirahna. Dayang Sumbi reuwaseun ningali tapak bareh dina sirah Sangkuriang jiga anakna anu mangkat baheula. Dipikir-pikir beungeut oge mirip jiga anakna anu mangkat harita. Dayang Sumbi mutuskeun deuk ngagagalkeun perkawinanana jeung Dayang Sumbi mere dua syarat ka Sangkuriang. Nu syarat kahiji, Dayang Sumbi hayang dijieunkeun bendungan di Cai Citarum. Nu kadua, Dayang Sumbi hayang dijieunkeun parahu anu badag pikeun meuntas Cai Citarum. Kadua syarat eta kudu geus digawean sateu acan panan poe bijil. Sangkuriang ti peuting eta keneh langsung ngagawean kadua syarat eta. Langsung ngumpulkeun makhluk-makhluk gaib anu pikeun nurut ka manehna. Dayang Sumbi
terus ningali pagawean Sangkuriang anu hampir beres. Dayang Sumbi langsung merintahkeun pasukanana kajang ngabentangkeun lawan Sutra nu warang-warang di belah wetan. Sangkuriang tuluy ningali lawan Sutra nu warang-warang eta jiga panon poe nu karek bijil. Sangkuriang ambek kacida sabab teu bisa ngabulkeun kadua syarat eta pamenta Dayang Sumbi. Sangkuriang make kakuatanana ngabobolkeun bendungan anu geus dijieunna ti lila jadi banjir gede. Jeung najong parahu anu geus dijieunna ngaclang ka luhur ragam di hiji gunung nangkup anu aya katerah Gunung Tangkuban Parahu. Mung sakitu pedaran dongeng ti abdi. Hapunten bilih aya kalepatan mugi aya manfaatna kangge sadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.